Hiji, dua, tilu, opat gitu. Ih. Weh, Hei, si Aki. Kenapa di dia? Si Aki aing he. Galau. Jangan bae, kopi rokok. Oh, sih bisa. Terus kumaha ya? Hah? Yang itu yuk. Mana? Tuturkeun bae di mana kopi ya rokok. Bener aja. Bari Aing di sorang bae dia galau aing ewe dia. Moal aku jeung sorangan dong. Itu sia mah. Untung kecunguk gitu. Eh, kan sia ngopi ngopi ulah lobo mah. Ayo. Kira-kira karoter kan aing yo. Sia. Numpang Ngajak ngopi, ngajak ngopi, tapi ngajak rusuh sia malah ngopi. Hei, Bro. Si Met. Ih, kayak lagi sia mah geus si Meli si Kodria sia mah. Ih, Eh, Neng, geser atuh urang yang gitu ya. Atuh calik bae di ditu tuh jalega. Ih, aing gitu. Ih, kumaha? Maaf, ieu mah teu narima lalaki hideung. Siapa hideung goblok? Aing di hal hideung putih ieu tuh. Putih jiga dang dari beuleum. Aduh. Nangis Neng kayak puting amang kali tiasa tuh. Nang teu neng. Kumaha nya? Mikir heula lah. Oke. Serius ya. Nang mah. Boleh. Atuh ya terserah. Boleh, tapi ada persyaratan ah. Ai kitu persyaratan. Tenang ya. Siap teu mau bakso 10 rengkok, siap teu? Tenang kayak di bawah jeung gerobakna. Tenang bae sih. Neng. Itu amat. Banyak lamun bohong. Oi, Eh, Ki, kemana? Coba ya. Masuk ke lah. Kalau ditangguhan ya di dia Banyak. puting. Oh. Di mana ah? Ah, loba omong budak orok. Teu kakak kitu amat jawabna. Heeh, kenapa pusing meureun? Putus meureun eta jigana jeung kabogohna. Oh, meureun siga nama. Makana keur lieur masuk kitu ye. Kumaha jadi wakil ketua ya hes bae. Aduh, ngel. Aing tadi. Aduh, kumanya aing yang kan tadi mah ngel. Ngantuk aing tadi. Lain nu ngandang moal peuting loba ya, kumaha ya. Atuh pan sia mah ngel, pan aya wakil ketua kumaha gitu. Wakil ketua kumaha tuh? Kudu dibaturan lah. Oke. Kumaha? Atuh hayu siap bae. Peuting ya kayak ya kontra Lain anu ngandangna sasaha gitu ieu. Jauh orang jauh teh mah. Saha Terkenal, saha? Bogo terkenal. Oh. Urang mah. Aduh, kumaha ge peuting ieu jadi. Eh, itu jadi bahas di maka fotoan apa itu rumah? Oke, kitu mah siap. Peutingnya. Harus urang kali lah. Tapi duaan ya. Atuh heeh, duaan sorangan. Oh, kitunya. Hah. Ayo siap, siap. Urang belian ya. Ngenan. Cabe di tomat. Ngaliwat. Oh, aku udah bisa bawa pamajikan nyambel teh. Tadi nama hendak ngomong lah sakedeung jeung Aa. Ngomong naon? Ngomong nanda ya perlu. Gue ya perlu ya. Nganter aing sih ieu mah paki mah. Oh, kan geus aya nganter si belum. Masa dono ngambek nih. Itu aing geus aya balik heula hai. Itu mel i. Enggak usah kali itu bahas ya. Weh, Bang. Wes, Ki. Aduh, Naon ya? Eh, bang itu. Munahan. Tadi nganjang. Oh, nu awe tadi teh. Oh, Oh, sih beneran teh nganjang. Eh, beneran lah serius aing mah. Ayo, diantar ku aing. Bener ya? Oh. Tenang duit mah. Oh, itu we gajian meureun sia mah. Keluar duit pantesan ngajak aing ya. Ini sebelah mah. Ayo, ayo, Ki. Ayo. Yuk. garis. Ih, kira-kira sama lempang nah liwah amat. Bener jeung lempang. Sia nu nabrak aing. Ayo. Lempang, bang. Ayo lagi. Ih, bukan kita. Assalamualaikum. Ih, si guys. Oh, jadi kan dia teh. Jadi. Ayo cari. Tinggalan ya, aing tinggalan. Baik, aing heun. Pas sia nganter aing meureun. Neng, Neng. Mau HP bae ih. Heeh. Panjang deh. Anu kemarin teh mana? Atuh di mana lah? Sama urang. Emang iya masalah ieu? Sama urang. Waduh. Berarti Neng dong sorangan. Iya. Aduh. Halo donya. Karek datang ngomong seret-seret bae, heuh kudu percaya. Eh, ke. Nah, ih. Siapa belum? Baca dulu belum? Aduh. Bruh. Wah. Iya. Ngopi nih. Oh. Ya ngopi-ngopi tiba-tiba heulan ka aing. Tua, kurang tua, orang tua. Kurang. Aduh, CS. CS CS dia. Emang ulah amat banget tua ka urang ieu. Parahnya. Iya. Dengan tinggi ngobrol. Biasa bae. Di gitar apa non? Oh, kalau itu kan dulu kurang siapa ya? Oh. Jika ngopi ngopi ngopi. Iya rokok jika rokokan ngopi ge. Asia, ngalunjak amat ka aing. Goblok sia enggak. Bruh. Ngalunjak bae. Pura. CS CS ya. Galak amat ka CS ge. Lantas gimana sih ya? Sampai udah bersuling gitu. Kontrol kontrol biasa. Mana? Baru makan jam itu, orang kontrol biasa. Lain nganjang nganjang di mana iya? Kurang itu nyaho. Buat waktu di ieu aku teu ngontrol. Siapa jinganan kumaha gitu. Lain yang ketua ya, terus mulai aman ya. Iya, aman kuna jingel. Atau kontrol teh kumaha? Di mana? Di pasir. Pasir di mana jingel? Kalau di pasir baru dapat nyawa di pasir eta. Aduh kumaha ya? Atuh paling kontrol ayu. Atuh geus ayu ge. Itu kontrol amat jing. Eh, aing bae capek. Aing ngopi heula tapi nya. Perjalanan. Ah, ngopi bae. Ah, ayo ngopi tambah. Ayo. Eh, pan dia jelema ka mana? Weh, ayo mulai. Kunaon? Nikah neng sorangan, cilok aku teu ngerti. Ai kitu pan sia aing mah nu nganter sia nganjang meureun. Atuh mesti aja, kecuali lamun cewek aya duaan karak mah. Tanya heula cewekna mah baturana. Pan babaturan di imah itu hiji deui. Aduh, sia mah tibalik aing nu nganter aing teu balik. Balik ka ditu. Eh, si bae sia mah. Amat sia mah. Baru belum ya? Ya, ayo, ayo. Ulah marah. Moal. Aduh. Ah, ieu kan ngeunah Neng, kudu ngaganggunya. Aing bari nasi paking gua ka Bogornya. Kangen neng. Kangen ngahalokeun buluk, ngahalokeun naon. Pokoknya mah kangen masa lalu be. Kangen ngahalokeun beungeutna doang kuluk ibu. Aing heuh. Ieu lapar be deh nya. Coba ah ka warung meuli Indomie sugan be aya. Heeh. Neng. Pundak aya sabaraha? Aya hiji. Pundak aya hiji, aya dua lah. Neng pundak aya baraha? Aya hiji. Aya salah, aya opat. Kan? Hiji, dua, tilu, opat. Gitu. Ih. Eh, Neng. Tepeka. Parah si Paki mah he. Makanya kita balik. Ih, si Mel, si mana Meli? Saya minta beli Indomie di warung eueuh he. Terus mas ya? Di nyata ti nganter si Paki. Nah, si Paki. Tuh, si Paki tuh. Panjang. Itu ulah beja. Ulah bebeja. Ti aing kira gitu. Ih, eta si eta tuh jelas. Coba coba. Apa Aki? Aduh. Letang ke dia, Neng. Tah mun tos meuli Indomie di pasar di warung. Aduh, ganggu banyak. Eta teh nyaho baturan. Neng geus keur baik je peuting. Ke ke Mang ieu sahana kitu? Iurut mantan keur baheula. Lihat ae ka si Kinang ke kieu. Gupak boy sama di lembur nage. Oh, pak boy. Eh, siapa hayang dek kasih kulub iwung kos kieu. Nu keur kamari ge euy sama manggih di nan tadi sawit samanya mau awewe geulis eta Saha, orang ka Bogor. ada. Si engkod no. Waduh. Eleuh. Sia. Sama ada bayi mah parah ya. Aing boga fotona dia, nek bohong ka mana sia ha? Gara-gara si gemblong. Aja. Makana ceng hirup mah ulah sok jadi pak boy sia. Bohong, Neng, ulah percaya nih ya. Bohong eta mah. Gede goak. Gede gok gede gok bohong. Cek aing boga buktina. Aing buktina ke aing nyokot HP ke imah. Nah, buktina foto sia mesra peluk gitu teh ya. Iya. Aus euy. Lebok tah sia. Ah, karasa ku sia tah. Eh, Adan blong sia, Bang. Laga jeung siana. Biar gara-gara bae. Ih, ini gara kumaha? Bener aing ngabuktikeun si tadi si Meli. Oh, jadi pak boy. Geus ajung-ajung aduh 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 aduh. Oh, iya mah pantes pantes diusir, pantes diusir, usir kan itu sia. Bagong si gemblong. Kaditu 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 kaditu. Hah? Iya, tah, benar tah. Gemblong kemana sia? Welcome to the lake man gitu. Eh, agak Mar? Ya. Ini bener gengnya. Ah ya. Welcome to my YouTube channel. Mar sengir. Oke, guys. Eh, kenalan, kenalan ayo. Oke, guys. Welcome to seru kita lihat channel KRK, jangan lupa subscribe dan komen. Komen. Gratis, gratis, gratis. Jangan lupa di-share ya sebanyak-banyaknya guys, karena ini buat kita semua, buat kelancaran semua. Hitung-hitung intinya mah apa sih namanya? Sedekah lah intinya mah. Jangan lupa like, comment, subscribe ya. Komen di bawah. Oke. Siap. Ini guys, di kegiatan nih. Siap, siap.